Sanajan teu boga ge nya daang jeung pedah ari salaki setia mah bahagia. Sanajan tiung joya mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega, anger we batin kasiksa. Sare ge teu tibra nya ge na kasur busa, daang ge teu mirasa nya ge jeung lauk nila, caina aqua, gelasna Pisensa, sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Ah! Moal ngeunaheun moal. Moal moal ngeunaheun. Mata kadengikeun ngajina ge hulang-huleng. Aya da nu kitu nya. Handapeun tenda jelema teh. Iya kan? Bahagia bukan hanya sekedar di materi, demi Allah. Bahagia bukan hanya sekedar di materi, tetapi kebahagiaan yang hakiki kata Imam Al-Ghazali adanya di hati. Sanajan daang jeung terinya, cai enteh anu kamari diwadahan kana teko koneng, anu menang pamerewa haji, karek balik di tanah suci, ya kan? Minumnya teh anu kamari daang jeung teri, tapi kalau suami tidak ke lain hati, aku mah happy. Sanajan duit salamari HP BlackBerry nginum strawberry nya. Hah? Moal ngeunah hati lamun salaki ke lain body. Hei laki-laki dengerin, jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Meni asa diulang tahunkeun sia mah. Sebel ka awewe teh yo yo. Meni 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 asa diulang tahunkeun. Tapi memang begitu, tolonglah laki-laki jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang menarik itu belum tentu baik. Ingat, ingat masa sulit, ingat masa sulit. Baheula ka Tanah Abang, baheula ka Pasar Gurubug, pamajikan sarena terpal sia. Ayeuna geus loba bana balaga. Baheula mah pamajikanana ka Jakarta ngilunya. Ka Pasar Gurubug ge ngilu keur ripuh mah. Ari ayeuna geus gableg pret. Leuh kalalaki kitu teh. Aya da, aya, aya. Keur udut jelema teh.